Bangga Pak Haji, Pak Haji Galen, Abah Anjang, Bapak Aris, Nangga. Ya Pak Aris, Pak Aris, Panjang, Mangga, Abah Anjang. Waktu penting harita, hati angsa segema. Penting anu mimiti, ajin abdi ngahiji. Penting harita, manena terus kusapa. Saku jurtina awak, ke ayanu kaliwat. Ilur nepi kahandap, ke ayanu kaliwat. Besnya permana AS Production AR Audio Paji Yeah.